Alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh allazi la nabiyya ba'da amma ba'du. Hadirin wal hadirat, ikhwatu iman rahimakumullah. Apabila kita memperhatikan Al-Quran, maka Al-Quran ini sering disebut dengan ungkapan jawami'ul kalim, di mana jawami'ul kalim ini berarti kumpulan firman-firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang telah Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan di 3 kitab sebelumnya dan di 100 suhuf, maka itu semua sudah tercover oleh satu kitab yang bernama Al-Quran. Maka lafad-lafad yang ada dalam Al-Quran relatif lafadnya singkat, tapi apabila kita gali, ternyata makna dari lafad itu begitu mendalam. Makanya sahabat Umar bin Khattab, beliau ini pernah berkata, saya dapatkan dalam tafsir Al-Qurtubi juz 1 halaman 34. Di sana diterangkan bahwasanya sahabat Umar bin Khattab, beliau pernah berkata, sesungguhnya aku baru mengerti satu surat dalam Al-Quran, yaitu Al-Baqarah, setelah aku meneliti 23 tahun lamanya. Jadi setingkat Umar baru mengerti Al-Baqarah setelah meneliti 23 tahun. Apalagi manusia seperti kita, manusia pilihan seperti Umar saja baru mengerti Al-Baqarah setelah meneliti selama 23 tahun lamanya. Maka belum Ali Imran, belum An-Nisa, Al-Maidah dan Al-An'am. Maka jangankan seluruh makna yang ada dalam Al-Quran dapat kita pahami, akan tetapi yang terjadi tiada lain adalah umur kita yang tidak akan cukup. Hanya yang menjadi hal terpenting bagi kita adalah kita berada di sikap seperti apa terhadap Al-Quran ini. Oleh karena itulah, makanya lafad-lafad dalam Al-Quran, lafadnya begitu singkat, tapi ternyata maknanya begitu mendalam. Sebagai salah satu contoh, Allah menerangkan tentang Nabi Adam hanya dengan satu kata. Allah menerangkan tentang Nabi Nuh hanya dengan satu kata. Tapi ketika disebut kata ini akan terbayang perjalanan panjang Nabi Adam dan Nabi Nuh. Seperti dalam surah At-Tin, di mana Allah kan berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, watini demi buah tin, wa zaitun demi buah zaitun. Maka ternyata lafad At-Tin ini kalau digali bukan hanya sekedar Allah bersumpah dengan buah tin, ternyata Allah pun memerintahkan kita memperhatikan kejadian besar di sekitar buah tin, yaitu yang menerangkan perihal Nabi Adam.
Allah memerintahkan kita memperhatikan az-zaitun. Semata-mata bukan hanya sekedar memperhatikan pohon zaitun dan buahnya. Lebih dari itu pula kita harus memperhatikan kejadian besar apa yang terjadi di sekitar buah zaitun. Ternyata itu menerangkan tentang Nabi Nuh alaihissalam. Nah, oleh karena itulah seperti halnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menerangkan tentang yang namanya manusia, diungkapkan dengan 3 dan beberapa sebutan. Manusia disebutnya al-insanu, al-basyaru, al-insu, dan an-nasu. Objek yang sama yaitu manusia tapi disebut dengan 4 sebutan. Terkadang disebut al-insan, al-insu, al-basyaru, dan an-nasu. Maka menyebut manusia dengan 4 sebutan bukanlah penghamburan kata yang tiada makna, tapi ini semua ala wajhil hikmah. Kenapa manusia disebut al-insanu? Kenapa manusia disebut al-basyaru, al-insu, dan an-nasu? Di mana arti pokok dari an-nasu tiada lain adalah al-harokatu. Maka manusia disebut an-nas sebab manusia ini adalah makhluk yang tidak bisa diam, makhluk yang senantiasa bergerak, makhluk yang mempunyai mobilitas tinggi, itulah manusia. Makanya agar manusia dalam gerak-geriknya itu berada dalam keselamatan, seperti halnya kereta berada di jalur rel kereta, maka Allah ungkapkan, ya ayyuhan nasu budu rabbakum. Hei manusia, ingatlah. Hei manusia, makhluk yang tidak bisa diam. U'budu rabbakum, sembahlah Tuhan kalian. Ternyata dengan ibadah, rel ibadah inilah manusia akan selamat. Maka manusia dalam gerak-geriknya tidak akan lepas dari 2 ruang. Ada yang disebut dengan ruang zamani, yang kedua ada yang disebut dengan ruang makani. Ada ruang waktu, ada ruang tempat. Maka apa yang dilakukan manusia pada 2 ruang itulah Al-Quran ungkapkan dengan satu istilah yang disebut dengan al-amalu, yang berarti amal. Apa gerangan yang dimaksud dengan amal? Al-amalu itu tiada lain adalah kullu fi'lin yakunu biqasdin, segala pekerjaan yang mempunyai maksud dan tujuan, itu namanya amal. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa'alaiha. Barang siapa yang dia itu beramal soleh, falinafsihi, maka pahalanya itu untuk dirinya sendiri. Wa man asa'a fa'alaiha, dan barang siapa yang beramal buruk, fa'alaiha, maka dosanya ditanggung oleh dia. Wa ma rabbuka bizallamin lil abid, dan tidaklah sekali-kali Tuhanmu itu mendolim hamba-hambanya. Nah, dari ayat ini kalau kita perhatikan begini, man amila salihan, barang siapa yang beramal soleh.
Apa gerangan yang dimaksud dengan amalun solihun? Begini, dalam bahasa Arab, bahasa agama, bersih itu ada dua sebutan. Satu disebutnya sofiyun, yang kedua kholisun. Sofiyun, nanti kalau ada perempuan namanya Sofi, Sofia, maka itu artinya adalah suci, bersih. Maka ma'un sofiyun berarti air yang bersih. Yang dimaksud itu adalah air yang memang dari awalnya saja sudah bersih. Itu namanya ma'un sofiyun. Misalkan ibu bapak ninggal cai di mata air, kumaha cai di mata air? Herangkannya ngagencelang. Nah, maka air itu adalah ma'un sofiyun, air yang bersih. Di daerah dia di Pengkar masih kene mata airnya saya atas daya. Ayeuna mah ka pegunungan Pak itu ayahnya ayeuna aya. Oh teu aya, ka mana Bu? Katutup ku masjid aya. Nah, maka air yang keluar itu di belakang itu ma'un sofiyun, air bersih. Memang dari sananya sudah bersih. Sekarang ada yang disebut ma'un kholisun, air bersih juga. Tapi beda, ma'un kholisun itu begini. Airnya kuning atau misalkan hitam, disaring, lalu keluarlah air yang bersih itu namanya ma'un kholisun. Nanti kaitannya dengan ikhlas tiada lain adalah apa? Yaitu ketika seseorang menyaring berbagai macam niat dalam hati sehingga yang tersisa hanya karena Allah, itulah yang disebut dengan ikhlas. Makanya amalun solihun yang pertama yang menjadi syarat itu adalah an yakuna kholison. Amalan itu semata-mata ikhlas. Apa standar ikhlas itu? Maka nalillah, apabila kita melakukan amalan itu semata-mata karena Allah. Ibu, bapak, sholat 5 waktu lantaran palai lebet surga, ikhlas ente? Kita sholat 5 waktu karena ingin masuk surga, dijauhkan dari neraka, ikhlas tidak? Katanya ikhlas itu makanalillah, ketika kita melakukan amalan semata-mata karena Allah. Ayeuna urang sholat, zakat, saum jeung sagala rupana teh nabet sholat nyapan hayang ka surga, alim kana neraka, ikhlas henteu? Nanda ari nu kitu ikhlas henteu? Ikhlas. Ikhlas teh hartosna sanes gratis. Nah, lamun jalmi salat lantaran pae lebet surga, alim kana neraka, eta ikhlas. Ikhlas. Nah, bet ikhlas lantaran nu kitu teh diparentah ku Allah. Dalam hadis riwayat Bukhari dari sahabat Abu Hurairah, Rasulullah SAW bersabda, wa idza sa'altumullaha fas'alul firdaus. Apabila kalian meminta kepada Allah, maka mintalah surga Firdaus. Jadi kalau minta kepada Allah yang bagus sekaligus apa? Surga Firdaus. Sholat subuh 6:30, tahajud tara, sakali minta loba, hayang asup surga Firdaus deui, kengeng teu? Nya sholat tahajud sarakaat, lolobana subuh kaberangan. Ari sakali minta surga Firdaus, kengeng teu? Mangga teu janten masalah. Malaikat komentar moal teu boga pikiran cenah moal. Moal anger we dicatat ku malaikat oge atuh. Gusti tuh hamba Gusti nu itu tuh. Nu salat subuh mineng kaberangan, tahajud sarakaat, eta minta asup surga Firdaus. Apakah malaikat komen teu mikir cenanya cenah. Dahar jeung salat oge lilaan keneh dahar cenah. Ari ieu salat sakapeung
poho rakaat kasabaraha tuh 3 4 padahal karek sarakaat pan ieu. Berarti ya jalma ngalamunna teu parah. Ya jalma salat bingung 3 4 anu dicanak nu mana cek Nabi? Nu 3 nu yakin. Ari ragu 3 4 padahal salat karek sarakaat. Nah, cenah salatnya gancang-gancang teuing. Nah, jadi ikhlas ketika seseorang meminta kepada Allah Subhanahu wa taala diberikan minta surga, terhindar dari api neraka, ikhlas. Kenapa? Allah yang perintahkan. Nah, jadi an yakuna khalison, amalannya itu ikhlas, maka lillah standarnya selama kita melakukan amalan itu karena Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanya dalam hadis nomor 1 dari Sahih Al-Bukhari dari sahabat Umar bin Khattab dalam Bad'ul Wahyi, kaifa wahyu ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana permulaan wahyu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, di sana dimunculkan hadis dari sahabat Umar bin Khattab yang mana Rasulullah SAW bersabda, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Hadis itu menerangkan innamal a'malu binniyat, hanyalah amalan ini tergantung pada niatnya. Jadi kalaulah dalil agama ini seluruh dalil agama ditarik, maka akan ada 2 dalil pokok dalam agama. 1 hadis ini, dan yang kedua adalah dalil man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Sekali lagi, kalaulah seluruh hadis yang ada di dunia ini ditarik korelasinya, maka pusat seluruh hadis yang ada di dunia akan kembali pada 2 hadis. 1 hadis innamal a'malu binniyat, dan yang kedua adalah man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Nah, maka salah satunya dalam kitab Fathul Bari Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, terus dalam kitab At-Tawdih Ibnul Mulakin masih Syarhul Bukhari, dan yang terbaru itu dalam kitab Minhatul Malikil Jalil Syarhu Muhammad ibni Ismail Syarah Al-Bukhari 15 jilid karangan dari Syekh Ar-Rajihi. Maka di sana diringkaskan bahwasanya ketika kita ingin amalan kita ini beres, maka ada 2 hal yang harus dibereskan. 1, islahul batin, dan yang kedua islahul zahir. Islahul batin adalah dengan hadis ini, innamal a'malu binniyat. Jadi untuk membereskan amalan kita ada 2 arah yang harus dibereskan. 1 membereskan urusan batin, 2 membereskan urusan zahir. Urusan batin dibereskan dengan hadis innamal a'malu binniyat. Ringkasnya, niat itu yang menentukan berbagai macam amalan. Niat itu. Maka jaga niat baik itu dan jaga niat agar tetap baik. Ini cara membereskan amalan. Sekali lagi, cara membereskan amalan secara batin adalah dengan cara menjaga niat baik dan menjaga niat agar tetap baik. Karena kalau punya niat baik kira-kira gampang sulit? Punya niat baik gampang sulit? Gampang, gaduh niat saya mah. Punya niat baik itu gampang, yang sulit itu menjaga niat agar tetap baik. Tak iya mahese mah. Ya pemuda Persis Bandung Kidul, ya pemuda Bangkit, aya mobil mogok. Urang tanya, aduh
bantosan didorong we eta mobil teh, kadienakeun si mobil teh maju, digas we langsung, atuh urang teh naon namina teh ditotog ngagubrak. Belenyeng we eta mobil teh, kira-kira naon nu rek pertama dicaritakeun? Teangan batuy baledog. Nu tadina urang teh niat lillahi ta'ala ngadorong mobil nu mogok teh. Ayeuna geus rada maju seutik digas belenyeng we mobil teh, atuh urang ti naon namina teh ditotog ti kusruk eta merendah pemuda Persisnya mau nyarita misalkan kancing mau ngerakeun eta mah keluarkeun kancing. Kurang dicirian sia mobil eta kempesan waing yang tadinya niat lillahi ta'ala terkadang berubah teh. Berubah, nuhun-nuhun atuh bebel cenah. Urang teh banjal kitu nyarita teh, ngagibeg tah. Jadi punya niat baik mah mudah, tapi kalau menjaga niat tetap baik tak ieu nu hese. Makanya seperti ieu aya jalmi misalkan infak karpet ke Masjid Asadah ieu nya keur imam we khusus. Lamun imam sujud di karpet eta pangamung ti lelep. Nah, saking kanalna berarti eta karpet teh made in Turki, wah luar biasa. Sujud ti lelep teh eta wajah teh. Saking kanalna. Nah. Sadayana jamaah di Masjid Asadah gempar eta sahanya nu infak karpet teu aya nu apal. Sing horeng jam 2 peuting diasupkeun ka ieu masjid teh, teu aya nu apaleun. Apan Masjid Asadah mah dikunci, apan tos ngajieun duplikatna. Nah, boboy pemuda sok ngajieun duplikatna teu. Ayo damal atuh. Nah, maka ternyata jam 2 malam kujrut di Masjid Asadah teh, ih saha nu impakku? Alhamdulillah imam nama betah maca surat panjang oge. Nah, sujud beuki lami geunaheun soalna. Naon moal nyeri kanu tarang. Nah, teras we aya nu infak payunan jamaah, ieu abi infak 500 juta ke Asadah cenah. 2 tingkatkeun masjid teh. Dihareupeun sadayana jamaah. Eta nu noel, Pak, alhamdulillah nya. Ngiring bingah tos tiasa infak 500 juta kanggo Masjid Asadah ieu. Tapi ka payun mah saena entong payunan jamaah bilih kaganggu ku setan janten ria. Siga abdi atuh. Nah kumaha abdi? Abi mah infak karpet ka masjid teh nu apal. Nah lantaran jam 2 peuting. Ayeuna mah arapaleun teu? Oh si Pak Haji eta cenah nu infak karpet teh. Pak Haji Anas. Pak Haji Anas infak karpet ka masjid teh keur pangimbaran geuning. Ayeuna mah arapaleun. Nah. Jadi yang sulit itu menjaga niat tetap baik. Ini yang sulit. Di sini akan ada godaan. Siga aya pemuda anu menakan Kang Kalung murag di jalan pas bade ka Masjidil Haram. Lamun diurang kumaha mun menakan Kang Kalung? Dasarnya rezeki budak soleh. Terang we abi keur butuh Kang Kalung teh menisa suwe jeung anu dipikahayang. Rezeki budak soleh bawa sakuan, pake beres. Tapi eta pemuda teu kitu. Duh, ieu Kang Kalung saha sakuan. Masukeun. Di pas bade lebat Masjidil Haram diumumkeun. Abi teh kaicalan Kang Kalung kieu modelna teh kieu cirina. Tinggal nya ieu. Pak, ieu kalungna tadi kapenak ditu canak leos we. Nyeri hate moal. Nyeri hate moal. Cik atuh cenah nuhun-nuhun. Da basa mah teu meuli pepeureuheun teu nraktir bala-bala atuh cenah. Nuhun-nuhun. Kan terkadang di urang sok kitu nya. Cik atuh hade goreng ku basa. Nah, eta pemuda teh leos kitu si bapa leos, si pemuda leos ka masjid. Anaha pemuda eta henteu aya basa cik nuhun-nuhun atuh in ajriya illa Allah, pahala abdi mah sangakeun we ka Allah. Beres urusan. Tah ternyata dina hikayat eta si pemuda tadi teh ka mana berlayar di laut kahantem badai kapalna hancur sadayana maot iwal ti si pemuda ieu salamet kacana ku ombak ka sisi pantai.
Kapenak ku sadayana masyarakat disalametkeun nuju nyanyanak mushaf Quran, lembaran-lembar Quran. Ditanya naon eta? Mun ieu cenah mushaf Quran, bisa maca Quran? Biasa. Kieu weh ajarkeun anak-anak di kampung ieu maos Quran, keun keur sapopoe urusan kami, engke dibere laukna keur bekal sapopoe mah. Sepakat lantaran ajenganna teh ngora keneh jomblo can payu. Ini jora rumah sakalam ya tuh. Nah, ternyata itu di situ tuh ayah budak yatim piatu di akhirna penak diamprokeun nikah, ditinggal di nukang kalung teh ayah kalung nu endah eta. Kela neng cenah, akang rek naros. Ieu kang kalung baheula pernah leungit henteu. Diwalar we, leres ieu kang kalung pernah leungit. Kapenak hiji pemuda lantaran pun bapak rusuh teu kungsi ngahaturkeun nuhun, tapi demi Allah pun bapak ngadoakeun kasayan kang murang kali eta dugikeun ka maotna. Jadi tiasa janten salametna tina cai ombak eta ku saha? Ku doa. Ieu terang teu cenah neng saha eta pameget teh? Tah ulah didinya. Teu terang cenah apan aa eta teh aduh. Heuh bisi pemuda balik ngaji manggihan kang kalung inget tak kisah eta. Tapi sarana hiji angsean heula bau PPO teu. Mun bau PPO nu nini berarti. Ingat kan oh sugan we siga kisah itu diangseun bau PPO Nah, jadi ku Allah mantongkeun kang kalungna nu boga kalungna we dipasihkeun. In ajriya illa Allah, seperti itu. Jadi an yakuna khalisan maka nalila ieu sulit teh jaga niat baik dan jaga niat agar tetap baik, ini yang sulit. Maka dengan meluruskan niat dan menjaga niat agar tetap lurus, maka apapun yang terjadi tidak akan pernah membuat kita kecewa. In ajriya illa ala Allah itu. Nah, lalu yang kedua, islahud dohir, membereskan amalan dohir. Apa bimutaba'atir Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dengan mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meresan batin amal ku ngalalempeng hate, sangkan hate tetap lempeng ku paniatan nu bener. Nu kadua, membereskan dohir amalan itu dengan apa? Dengan mengikuti Rasulullah. Ari maca basmalah saya baca basmalah saya ente. Bapak ibu misalkan setaacan naik sepeda teh bismillahirrahmanirrahim saya ente. Saya saacan masak bismillahirrahmanirrahim saya ente. Saya tah ayeuna aya jalma saacan nyopet bismillah heula. Bismillahirrahmanirrahim saya ente bismillahna. Lan aya copet saacan nyopet maca basmalah heula saya teh naonna nyopetna pas ditanya teh narek nyopet bismillah heula apaan copet sari jika aya copet sari atuh Gusti ya nama. Nah bet bismillah heula teh jadi jampe sangkan henteu kapangi ku nu bogana. Jeung nalika lumpat abi lumpat sata kebek sabari maca la haula wala quwata illa billah cik. Bismillah na hade henteu? Hade nyopetna awon. Ayeuna lamun nyopet teu hade maca bismillah heula jadi hade. Lain? Cek Rasul hiji perkara lamun teu ngangobas malah kurang kitu oge bab nyopet merenya. Ayeuna aya dukun saacan maca jampe-jampe bismillahirrahmanirrahim. Ieu dukun teh bismillah heula. Sae bismillahna keur dukun mah maca bismillahna wae doraka. Nya dukun rek ngobatan maca bismillah heula doraka maca bismillahna. Nyopet maca bismillah heula lain meunang pahala doraka maca bismillahna oge. Kenapa? Sebab dia tidak menempatkan basmalah pada tempatnya. Ini matak sahur Imam Ghazali
dina kitab Ihya Ulumuddin ningakeun hiji amalan dikategorikan solihan itu satu harus bisa menjawab 1 lima. Karena apa? Liman, karena siapa? Dan yang ketiga adalah kaifa, bagaimana caranya. Tujuannya baik karena Allah, tapi carana teu meureuhna jeung sunnah Rasul, ditolak amalan itu. Makanya tadi kalaulah seluruh hadis Nabi dikumpulkan, maka semuanya akan berpusat pada dua. Satu, inama a'malu binniyat, dan yang kedua itu man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Barang siapa yang beramal satu amalan yang tidak ada perintahnya dari kami, maka amalan itu ditolak. Jadi nyebut bid'ah kanu bid'ah teh tawadu. Anu sombong mah geus puguh bid'ah disebut sunnah. Ngan meureun naha jalmi bet nyeri hate nalika disebut bid'ah, pasihan ilmu heula atuh naon ari bid'ah teh. Nah da teu kudu nyebut bid'ah oge ditinggalkeun nyalira, nah lantaran dadasar ilmuna tos dugi. Nah, jadi itu amalan solihan itu standarnya. Maka man amila solihan pali nafsihi, li di sini lam harpujar nanti lil milki, menunjukkan milik. Seperti alhamdulillahi rabbil alamin, segala puji milik Allah, Tuhan pengurus alam semesta. Maka man amila solihan pali nafsihi, barang siapa yang beramal soleh, maka pahalanya itu untuk orang yang melakukan amalan itu. Jadi sederhananya, apakah ada tidak oper pahala dalam Islam? Dengan ayat itu ditolaklah paham yang mengatakan ada transfer pahala, ada transfer dosa. Bukankah yang namanya transfer pahala dan transfer dosa itu ajaran Nabi Ibrahim? Kumargi orang-orang Kristen namun ditaros apal ti mana aya penembusan dosa, maka salah satu jawabannya ini adalah ajaran bapak kami Ibrahim alaihissalam, Ibrahim. Allah bantah dengan menurunkan surah An-Najm, am lam yunabba fi suhufi Ibrahim waffa, apakah tidak dikabarkan pada kalian dalam suhub Ibrahim yang memenuhi janji. Isi suhubnya apa? Allah taziru waziratun wizra ukhra, satu jiwa tidak akan bisa menanggung dosa jiwa yang lainnya. Wa alaisa lil insani illa massa'a, dan satu jiwa tidak akan mendapatkan pahala kecuali apa yang dia usahakan. Berarti siapa yang menanam, dia yang memanen. Man amila solihan pali nafsi, barang siapa yang beramal soleh, maka pahala amal soleh itu untuk dirinya sendiri. Tinggal sekarang pertanyaannya, bagaimana dengan hadis yang mengatakan hajikanlah dia, huji anhu, kan sahih hadis riwayat Bukhari. Maka kalau kita perhatikan beberapa keterangan dari para ulama yang memberikan arahan pada kita cara berpikir yang tepat mengenai hadis hajikanlah dia. Yang dimaksud hajikan itu bukan ke orang dipangtawapkeun, urang nu tawafna, urang nu sa'ina, urang nu wukufna, tapi pahalana ditujukan untuk almarhum atau almarhumah, bukan seperti itu. Kalau nanti dimaknakannya seperti itu akan bertentangan dengan ayat Quran, wa alaisa lil insani illa masa. Dan yang kedua dengan ayat yang ini, man amila solihan falinafsihi. Orang ngomantek sekedik ngomantek. Idza matal insanu in qata'a anhu ama luhu. Apabila seorang manusia meninggal dunia, putus seluruh amalnya. Ari haji mah nu hirup wae dipilih anu manis tatoa ilai sabila. Piraku nu maot masih kene wajib haji? Kali deh, haji mah nu hirup wae dipilih anu mampu. Maknya nu maot nu geus in qata diparentah keneh.
Nyata mereka ngartos heug mangga. Henteu kajeun. Mohon kieu ga sederhananya haji mah nu hirup wae dipilihan ku Allah. Komo deui nu maot. Nu maot mah tos teu aya pilihaneun gitu. Nah datos in koto. Lamun ayeuna keukeun nu maot wajib kudu dihajikeun pan cekuran oke manis tatoa ilaihi sabila eta teh keur nu hirup mah nya nu maot sadayana nu maot wajib haji pan henteu. Bagaimana atuh nanti oper pahala itu? Tidak ada oper pahala dalam Islam. Maka kalau misalkan ada orang tua meninggal dunia mau haji, anaknya saja yang haji untuk siapa? Untuk dirinya sendiri. Orang tua dapat akumulasi pahala dari setiap amal soleh yang dilakukan oleh anak ketika ada saham orang tua pada anak itu. Kolotna nu ngajarkeun Quran budakna maca Quran unggal poe, kolotna nu maot kagehan teu? Kagehan teu kudu abi niatkeun ieu maosan Quran teh pahalana kanggo pun biang sareng pun bapak teu kedah. Sakumna sadaya amal soleh nu kurang dilaksanakeun otomatis kolot urang kenging pahala nu sama gumantung kana sakumaha hadena amal soleh urang. Jadi mun kitu mah urang we nu hajina, urang we nu umrohna, kolot nu geus maot kaagehan pahala nu sami gitu. Simpel mana sok daraos nu kitu atuh. Daripada enak orang kudu nya dihajikan tapi pan ke menang sertifikat da moal ditanya di akhirat oge aya sertifikat vaksina cenah non sertifikat sertifikat hajina moal ditanya gitu. Jadi man amila solihan pali nafsi. Jadi siapa yang beramal saleh pahalanya untuk dia. Wa man asaa fa alaiha, dan barang siapa yang melakukan keburukan fa alaiha wizruha, maka dosanya ditanggung oleh dia. Makanya kata Allah Subhanahu wa taala, alla taziru waziratun wizra ukhra. Satu jiwa tidak akan bisa menanggung dosa jiwa yang lainnya. Komo nanti ada ajaran yang disebut dengan penebusan dosa. Bapak ibu malas sholat, malas puasa, serahkan kepada kami ahlinya. Pan aya layanan jasa kitu, wios teu sholat, wios teu zakat, geus dijamin asup surga, dipasihan sertifikat, tapi syaratnya per bulan ngatransfer artos 50% ti gaji ditransfer ke anjeunna. Wios teu sholat, wios teu saum, engke diwakilan ku ieu jalma kabehanana. Matak lamun ngahajikeun aya nu nitip ngahajikeun di ka 100 urang, tajalma nu tawaf berarti 7 kali dikali 100 sabaraha? 700. Beres tawaf maot teh jalma. Matak taruh musim goreng. Jadi didinya lamun anu nitip 50 jalma 50 hiji kali tawafna 50 hiji kali 7 nyanto atuh cenah tawafna ngere 7 ngan diniatkeunna keur 5 hiji geunah teh gitu. Geunah tuh ari kitu mah. Oh atuh mikir saeutik cenah ki cenah manya urang kudu tawaf tuh 50 hiji kali dikali 7 paeh cenah urang saur anjeunna. Nah maka berarti naon nu disangka ku Nasrani oper pahala oper dosa ajaran Ibrahim dibantah mentah-mentah oleh Allah dengan surah An-Najm itu. Makanya kata Allah Subhanahu wa taala, wa ma rabbuka bidzalamin lil abid, dan tidaklah sekali-kali Tuhanmu itu dolim terhadap hambanya. Bahkan dalam ayat yang lain itu dikatakan summa ila rabbikum tub'atsun, kemudian kepada Tuhanmu lah kalian akan dibangkitkan. Maka wujud keadilan Allah, numidamal amal soleh dipaparin pahala, numidamal amal salah dipaparin dosa. Ta eta wujud adilna Allah teh. Kullu mri'in bima kasabar rahin, maka setiap manusia itu terikat dengan apa yang dia lakukan. Oleh karena itulah makanya kata Allah Subhanahu wa taala, illa man taba wa amana wa amila amalan solihan faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat wa kanallahu ghafurur rahima. Kecuali orang yang beriman, beramal,
bertobat dan beramal soleh, mereka itulah orang-orang yang dosa-dosanya diganti dengan kebaikan. Sesungguhnya Allah itu Maha penerima tobat dan Maha penuh kasih sayang. Dalam hadis riwayat Imam Al-Bazzar dalam kitab Musnadnya, ada seorang hamba dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, "Atarifu dan bakada wa kada?" Kamu ingat gak baheula tah dosa ieu, dosa ieu, dosa ieu? Eta jalma teh bari ngeluh, "Bala ya Rabbi, leres Gusti, ngangken abdi." Ku Allah teh pasihkeun we catatan amalna tah, catatan amal anjeun. Sadayana dosa nu dipidah mal nu disebatkeun ku Allah teh ayeuna mah jadi kasayan, sadayana ditutup dosa teh jadi kasayan ku Allah. Ya Rabbi, Gusti, apan saur Gusti abdi teh seueur dosa, dosa ieu, dosa ieu, dosa ieu, dosa ieu, tapi ayeuna di dieu teu aya. Qad badaltuhu bil hasanat, ku kaula dosa anjeun kagoreng patutan anjeun geus ditutup ku mang pirang-pirang kahadean. Syaratna illa man taba, tobat, wa amana, iman, wa amila amalan solihan, dan beramal soleh, paulaikal ladina yubaddiluna sayyiatihim hasanat. Mereka itulah orang-orang yang keburukannya diganti oleh Allah dengan berbagai macam kebaikan. Maka berarti al-amalu ini, amalan ini merupakan saksi siapa kita sebenarnya. Amal kita adalah kualitas kita yang sebenarnya. Amal kita adalah saksi siapa kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jikalau ingin mulia, fa'malu, maka beramallah. Fasayarallahu amalakum war rasuluhu wal mu'minun, maka Allah, Rasul, dan orang mukmin akan melihat amalan-amalanmu. Oleh karena itulah, makanya siapa yang beramal soleh, pahalalah balasannya. Siapa yang beramal toleh, maka dosalah balasannya. Dan Allah itu maha adil, tidak akan mendolim seorang hamba sedikit pun oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, itu barangkali kajian kita pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ibu bapak semuanya tetap berada dalam kesehatan. Mohon maaf, saya baru alpa sekali ya kemarin. Ya sekali kali sabaraha we atulah eta mangga telangkung. Nah, insyaallah minggu depan kita coba lanjut tafsir dulu, tafsir surah Al-Mutaffifin insyaallah. Barangkali cukup jelas atau ada yang mau tanyakan dulu? Nggak, kumaha sadesin? Manya? Kumaha? Jadi tentang tobat tadi kan ya, upami ayeuna misalnya teh urang atos tobat, tapi urang teh tak apa dosa urang teh geus dihampunkeun teh acan gitu. Apakah ada ciri-cirina gitu yang dosa urang teh geus terampuni gitu. Jadi tenang, karena kadang-kadang kan masih ngerasa gelisah tuh, jadi geus tobat tapi tak acan dihampunkeun. Nah eta kumaha puasa. Maka ciri taubatan nasuha ditampi ku Allah tanapi henteu seperti halna haji mabrur ditampi henteu hajina. Kantun naros we kana diri aya perubahan menuju lebih baik tidak. Kalau ada perubahan menjadi pribadi jauh lebih baik, mudah-mudahan itu salah satu pertanda diterimanya tobat. Jadi dalam diri manusia harus ada dua sikap. Jadi satu, kata Nabi SAW, barang siapa yang dia itu mati dalam keadaan satu sisi dia itu takut siksaan Allah, satu sisi dia berharap rahmat Allah, maka surgalah balasan dia. Jadi sikap yang harus dimiliki orang Islam itu si negara tengah. Kahiji sieun disiksa, kadua miharap rahmat. Taurang teh kudu aya di tengah-tengah antara takut siksaan dan berharap
rahmat. Kata Nabi, barang siapa yang meninggal dunia dalam keadaan satu sisi berharap rahmat Allah dan satu sisi takut siksaan Allah, maka surgalah balasan bagi dia. Jadi ciri-ciri taubatan itu diterima, ada progres menjadi pribadi yang jauh lebih baik lagi. Insya Allah itu pertanda taubatan makbulatan taubat yang diterima. Kemana Ustaz Yasin? Tadi over pahala biasanya jadi anu meyakini ayatnya itu sok nage hadis tentang orang yang mukhlis. Jangan ketika orang mencela sesamanya, nanti di akhirat itu pahalanya dialihkan ke korban. Kalau sudah habis, dosa korban dialihkan ke pelaku. Ya. Hadis. Rasulullah SAW bersabda dalam hadis riwayat Bukhari dari Abdullah bin Abbas, al-muflisu min ummati, orang yang bangkrut itu di antara golongan umatku. Siapa yang bangkrut itu? Orang yang datang dalam artian membawa pahala sholat, zakat, saum dan yang lainnya, tapi habis di tengah jalan sebab ada orang yang dizolim. Maka apabila seseorang ini mendolim, maka amal solehnya akan diambil sesuai kadar kedoliman dia kepada orang yang didolim, diberikan pada orang yang didolim. Yang didolimnya masih ngantri, pahala yang pendolim sudah habis, maka dosa dari orang yang didolim sesuai kadar kedolimannya diberikan kepada pendolim. Jadi kalau dalil itu adanya oper pahala itu, pertanyaannya adalah satu, oper pahala hak saha? Hak Allah. Justru kalau memang dengan dalil itu memang benar ada oper pahala, iya benar ada oper pahala, ada oper dosa, dan itu hak Allah ketika yang berkaitan dengan dolim. Jadi ente nyambung lamun ayeuna oper pahala orang salat pahalana keur si anu, dalilna eta teu nyambung. Ieu mah bab salat, itu mah bab dolim. Tidak nyambung. Yang kedua, tadi pertanyaannya, yang mengoper pahala dan memberikan dosa itu siapa? Allah. Di mana? Di akhirat. Untuk siapa? Untuk pelaku kezaliman. Ayeuna urang pahalana pinahkeun we ka anu, tidak bisa, itu hak Allah. Justru adanya dalil itu semakin menguatkan oper pahala itu tidak ada. Oper pahala, oper dosa itu akan ada, itu hak prerogatif Allah nanti di akhirat dan yang berkaitan dengan kezoliman. Mangga Bu, aya sadandi enggak? Mohon. Apakah kedawandi atau tayamum nalika aya luka gitu. Di dalam mandi itu kan otomatis luka itu kan kabasan deui, wasarika kabasan. Apakah wajib mandi atau tayamum? Nah, ya jalmi luka teh dia sakedi kudu atanapi tayamum. Maka dalam Quran dikatakan itu wa in kuntum mardo, kecap mardo eta nganggo alif bingkangnya. Ieu nunjukkeun sanes ngan sakadar teu damang, tapi teu damang nu nyebabkeun kudu tayamum. Maka ada ieu mah lukana ngan sakedik seuk paripaosna. Misalkeun pas ngan sakedik nah engke eta teh kedah wudu, kedah ibak ageng nalika lengsehed atanapi tayamum. Nalika memang lamun kena ku cai, ieu misalkeun jahitan teh bakal naon? Mengelupas, lepas deui, maka da eta mah kalebetna ge mardo. Ku tayamum oge teh janten masalah. Ku tayamum oge. Ngan sate acan dugi kadinya hiji hal nu paling utama naon? Istabti nafsaka, taros ka diri. Nya sapatos kitu cek ukuran ilmu, mun cek ukuran ilmu kedokteran misalkan aya hiji istri misalkan disesar teras rengse nifas teh kan kada ibak, tapi so dokter tong waka ibak dengan jarak waktu sekian misalkan
Bade ibak mah mangangan etana di paripaosna misalkan bekas jahitana ditutup atanapi kumaha lah. Maka ketika memang tidak boleh terkena sama sekali air, bagaimana? Tayamum pun tidak jadi masalah. Aringan lukana di dia cenah sakedi kumaha ulah kacayan, nah dengan sautik wudu we tuh. Terus kitu mah kumaha tutup. Inti, nah satu acan ngalaksanakeun rusuh mangrupi tayamum taros heula kanu hate nya siga kitu. Itu penting. Sebab dalam melaksanakan rusuh harus lebih hati-hati. Khawatirnya tidak termasuk orang yang mendapatkan rusuh. Kalau itu sakit tidak panu sakit maka ngeng tayamum. Sederhana kieu. Orang boleh tayamum itu apabila ada air. Kalau tidak ada air mah wajib tayamum. Siapa yang boleh tayamum? 1 musafir, 2 yang sedang sakit, yang tidak ada air. Nah, maka oleh karena itu ketika orang ini sakit maka sudah masuk kategori boleh tayamum. Ari cek ukuran ilmu memang kedah tong naon tong kakenaan ku cai mah tayamum. Cuman sebelum melaksanakan rusuh itu pastikan dulu satu, tanya hati dan secara ilmu medis seperti apa agar kuat hujah kita di hadapan Allah. Kayak jalmi gaduh panyawat misalkan budug sakedik mun kacayan deui teh jol naon namina teh basa deui kumaha atuh wudu atanapi tayamum wudu we. Ada tuh piraning penyakit kitu tuh. Wudu saja beres wudu lap pasian deui betadina tutupan deui. Jadi kenapa seperti itu? Kan sami ieu luka nya karih eta we mantes henteu nu kitu ku tayamum. Makana kecapna mardo nganggo alif lam bingkeng secara makna eta nunjukkeun cenah gering nu memang memastikan harus tayamum. Siga jalmi lamun nuju teu damang kengeng buka saum. Nuju teu damang kengeng buka saum, kengeng. Ibu nuju masak katojos ku jarum getihan, kengeng buka saum. Kengeng teu. Apan sakit. Nya atuh gering nu kumaha heula pangintennya nu nepikeun ka kengeng buka saum. Nah, ari katojos ku jarum mah ceuk kolot baheula mah jauh kana peujit atuh cenah. Make buka sagala rupa. Ari abi cenah kengeng buka saum moal dinten da kumaha sakitan nyeri hate cenah. Eta mah nyeri hate mah teu kaasup meunang buka saum. Kudu saum eta mah ame hatena cager. Nah, naon galau? Kan? Nya mangga. Henteu usah naras galau, henteu. Sok kumaha? Jadi ada seseorang berinfak beramal soleh, ikhlas karena Allah. Nah, ketika udah 10 tahun kemudian, nah, kejadian eta teh diungkit deui ria. Apakah si amal soleh eta nu tadi ikhlas berubah jadi ria catatana? Kemudian pas ria teh sadar deui diikhlaskeun deui. Ade eta. Jalmi ngadamel kahadean infak lillahi ta'ala 10 tahun ka payun emut diungkit deui kahadean teh siga abdi atuh cenah. Terus kitu astagfirullahaladzim eta cenah terus ikhlaskeun deui karena Allah. Kayak kumaha pahalana nya kumaha Allah eta. Da urang malah apal. Maka tadi diungkapkannya itu. Jadi yang sulit itu bukan punya niat baik, tapi menjaga niat tetap baik. Tapi lamun eta jan astagfirullahaladzim nah bet disebat-sebat nya atuh mudah-mudahan eta mah kacaletot ku Allah dihapunten. Kumaha ke pastina di akhirat duka atuh kumaha Allah we eta insyaallah. Enggak, Bu Bapak, Ibu bayan aras. Kumaha Bu? Dipasihan kurban daging maksudnya daging korban.
masihan artos sangkan ibu tiasa kurban. Kumaha Bu? Aya jalmi misalkan aya warga ibu tos kurban acan tah artosna sok kurban misalkannya gitu maksudna ari eta kurbanna kumaha mohon kurban nu saha kurban nu ibu we eta mah ari engke nu masihan kasayan sangkan tiasa kurban kenging pahala kasayan sami mandala ala khairin palahul ajru misli fa'ilihi sing saha nu nunjukkeun kana kahadean maka pikeun eta jalma pahala nu sami siga jalmi anu midamel kasayan. Sae seperti ibu bade umroh sepuh ibu teh tah sok geura umroh ku ibu dibiayaan. Ibu angkat umroh anu ngabiayaan umroh kaeng pahala teh nu sami insyaallah kenging. Sami wae insyaallah. Mambu nu teu kenging nyebat nami Allah di WC teh lamun nuju midamel padamelan nu di WC aringan sakadar nyanak anuk mau bersin alhamdulillah kenging teu janten masalah tapi nalika midamel amalan nu biasa di WC tah eta mah teu kenging nah teu kenging aringan sakadar nuju nyanak anuk mah mangga tapi lamun nuju midamel amalan nu biasa dilakukan di WC teu kengeng nuju kitu mah. Apa nuju di WC nuju etanya ulang kewe teu kengeng Bu ya kewe reng saya istighfar we napan naon namina teh atos refleks siga refleksna ibu sabaraha mangena daging 50.000 astagfirullahaladzim si mang teh eling-eling dagang teh anger we mah astagfirullahaladzim heula siga kitu maka ketika melakukan amalan yang biasa di WC haram menyebut nama Allah tidak boleh tidak sopan oke. Ibu bapak rahimakumullah barangkali kita cukupkan dulu sekian. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.